Di dieu kuring eueur di tempat tebing keraton, tempatna di Dago Pakar. Di dieu tempat teh keur popotoan atau keur zaman hits mun cek budak ayeuna mah. Ayo ku urang tingali kumaha keadaanna di sekitar ieu. Ayo tingali. Hati-hati, kawasan rawan longsor, curam, dan terjal. Tah, jadi arurang di teh kudu hati-hati nya, hati-hati maksudnya teh kudu ngajaga diri ulah tepi ka longsor gitu. Jadi kudu melestarikan alam gitu. Koleksi tetangkalan anu di luar Jawa, tingali ya, misalkan nama daerah Rasamala, nama Latin Alingting Alexa eta, familia Famelidaceae, daerah asal Sumatera, Jawa. Tah, berarti ieu tangkal itu tuh jadi na di Sumatera. Jadi di dieu teh lain seukur tempat pepotoan gitu, jadi tempat ukur tetangkalan ieu, loba tetangkalan. Misalkan itu tuh, tinggal itu, tinggal di kameramen. Nah, tinggal mantap. Mantap. Ayo ke dieu, ayo guys, ke dieu guys. Gai gai. Tingali suasana kan mantap ieu mah pokoknya. Enggak tingali di Majalaya moal aya nu kos kieu. Tingali Majalaya jadi mau aya, tingali jiga ieu, jiga bulu kuda ieu. Tingali daunna ge mantap pokoknya mah. Ieu mah moal aya 5.